Tanda batur mah diajar gelut teh kamu naon, kamu ngatur diri, kamu ngatur diri. Pangerasa apa oha rahmatullah alaih di ulem lintas di ulem pan ya Tuhan Tuhan ay Tuhan depan ay Tuhan sunat nakumah tuh kia ibu Tuhan tuh itu ya ngeraka ada tuh ngeraka ganyol ay orang mah kio itu iya tali koron di lahan orang itu iya tuh pantas kuda-kuda beres ya beres kieu mah ya, jadi agama agama disalurkeun salat kudu tiga silat tuang sing silat teh torojo panya teh urang benya teh henteu ngakalakeun ka pangeras apa teh torojo beureup di dieu iya ini sadanya iya jago teh ya seorang anjena pandanya nuju nyepeng channel terang menpo menpo terang main poho main poho seorang anjena lamun ku aing jadi di alam disebutkan karena bengit napan ruas luas pari ngajeleng ngajeleng ya kena kena puhu celi ngaku berang seorang anjena kata ari-ari ajengan pasaya mending we dilawan kei gumajeng pan aneh aneh kedahan amat ayo kalakah gumajeng ditahan amat amat ditahan ngan aneh ya kenala langit adat nahan amat amat ditahan adat nah adat cina jadi iya cingir teh soko di yu ayo pek jawa jebleh jelema teh anu tadi ngamak teh kumaha jebleh ampunan tuh coba lamun dilawan sampe sangakeun mata gusti nyangakeun sadaya daya ayo pek jawa jebleh bantu anu na magungan magungan aduh ya gitu jalmaan silat asli emang ngan ke teh salat teh kejiga silat tuh itu iya tong rapeting mun kira-kira tuh makruh gitu jeung aing nyimpen panangan sabada tak bertihram di mana di mana nyatos diangkatkeun pan disimpen disimpenna di mana pamipamgeut luhureun bujal hanapun dada lain lu hanapun bujalurin si gopil sana ya Allah di dia ta luhurin luhurin bujah hanapun ngarak ngarak kemana ngarak kemana kapal ikiwa Allahu Akbar gitu. Allahu Akbar gitu. Naon ngar gina panji bedog. Artinya tuh jeung nyepeng bedog. Artinya jurus salat teh seperti nao? Silat. Tajeng di mana-mana ieu di dieu tuh. Di mana aya musuh dipengger teh, tuh tarik. Tapi di dieu mah kurang. Matak sim kuring mah di mana diajar salat kudu tijeu. Nusok diajar silat. Gitu. Tidak sholat bobek ya, ayo sholat kudu bobek gitu gurukan, mata gurukan salat dimana-mana salat tajan digurukan cara silat dan sah tinggalikan pengerasa apa salat rapi tinggalikan patiai salat rapi dan ya tapi nampaknya dimana-mana orang menuju salat lajeng be terojo musuh nonyok batal kentong temana matak terus posisi seperti silat nah mar bisa gitu mudah-mudahan ing urang sing tiasa salatnya
Kitulakeun ka dewe lah. Ada ieu nama tatos jam sekian dan sok urang nyamerkeun. Sudah, sekian. Sok berdiri. Mudah-mudahan sabar menit di jam sabarung jam. Ya, kena sok. Awas, ini laki-laki sebelahnya ya. Ini perempuan di sini. Tong kadieu awewe mah karunya deukeut teu ponok lengkah. Dikitul sepuluh jumlah, menopong gabis sesuai. Ya, dukanon di lebetna. Siap, lah. Siap, innallaha. Innallaha malaikatahu yang salluna ala nabiya ayyuhal ladhina amanu wa sallu alaihi wa sallimu taslim. Awas, hadirkan tunjunan hadir dia tempat. Di mana di dengung-dengung nami kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Nabi Muhammad hadir di tempat mudah-mudah dia tempat barokah. Penghunina barokah, sing bisa arangkat ka Mekah. Ya, rukun Islam diubah heula opat we. Rukun Islam teh opat lima. Moga-moga kamarkah Ibu. Amin. Siap. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam.